Pemirsa sadayana wilujeng patupang deui sareng simkuring novel Rehan Arasyid dina Warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Kementerian Pendidikan jeung Kebudayaan Kemendikbud ngaalokasikeun dana sajumlah 7,2 triliun pikeun subsidi kauta internet siswa, guru, mahasiswa jeung dosen salila 4 bulan kaharep. Mimiti September nepi ka Desember 2020. Rencana siswa bakal menang 35 GB unggal bulan, guru bakal menang 42 GB unggal bulan. Mahasiswa jeung dosen 50 GB unggal bulan. Salian ti eta Kemendikbud oge ngalokasikeun dana sejumlah 1,7 triliun pikeun nu nampa tunjangan profesi guru jeung tenaga apikeun dosen sarta guru besar. Menteri Pendidikan jeung Kebudayaan Nadiem Makarim netelakeun yen tarekah ieu dilakukeun lantaran ayeuna pamundut ti mayoritas masyarakat anu ngangluh waragat kauta internet dina ngaakses pembelajaran jarak jauh. Pemirsa mung sakitu nu kapihatur, wilujeng patupang deui dina warta anu bakal dongkap. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.